Urang lamun nyaritakeun ibadah per detik ingat ka Gusti Allah, bangun hese padahal henteu. Lamun ku urang dipraktekeun, ieu awak kemudian di jero aya ruh, di ruh teh aya lelembutan-lelembutan dipraktekeun. Set kadang-kadang siga nu hese padahal henteu. Ieu keur carita ibadah. Urang lamun can belajar mah ibadah teh hese jasa. Lantaran ngaji Quran teu datang ka kolbu. Zikir-zikir teu datang ka kolbu. Tapi ketika urang belajar ibadah ka Gusti Allah, ngaji Quran asup ka jero hate, lain sakadar asup ka jero hate, kana sirrun min asrillah. Zikir kitu keneh, ngaji kitu keneh, mun urang geus ibadah datang ka sir, bakal lazat, bakal ngeunah. Kukula dibere bayangan kieu heulanan Gusti, mata nu Gusti sanes nu abdi. Abdi bentak dibentakeun ku Gusti. Ningali alam dunia, dunia na nu Gusti dikicepkeun dibentakeun ku Gusti sanes nu abdi, nu Gusti abdi man katitipat ulah di aku ya mata. Gusti ieu ceuli teh nu Gusti sanes nu abdi dititipkeun ka abdi. Kuari abdi boga dedengean nang Gusti ieu teh ngadenge teh. Aya jelema nu dibere dedengean isuk pageto dicabut dedengeanna ditorekeun ku Gusti. Ku Gusti kebe jadu Gusti nyanggakeun sadaya-daya abdi bisa ngadenge ieu adalah ku Gusti. Ieu ceuli sanes nu abdi nu Gusti. Kitu kebe irung, sungut, beuteung, dubur kubul suku, leungeun kolbu Gusti, hate sanes nu abdi nu Gusti. Bisa gedengeun eta aya lelembutan-lelembutan sanes nu abdi nu Gusti. Tah ieu teh abdi ngawujud jadi abdi teh ieu teh nang Gusti, diayakeun ku Gusti, dieuweuhkeun ku Gusti, abdi henteu ngaku ulah diaku diri urang. Mulai lamun urang teu ngaku ka diri urang beureum set urang lempang ngadenge suara seakan-akan cek Gusti Allah kadengen teh eta sora kadenge nang saha eta ngadengekeun nang Gusti. Ai ceuli nu saha nu Gusti, ai ngadengena nu Gusti. Haju ku sia diaku tante henteu salila urang ngaku moal bisa hiber. Tapi lamun urang geus teu ngaku hiber bakal. Mata sia neuleu neuleu nang saha nang Gusti, ku saha dideleukeunna ku Gusti. Haju sia boga perasaan ngamiliki eta ka mata henteu. Nu saha eta mata nu Gusti. Lamun urang boga perasaan mata nu urang jauh keneh ka Gusti Allah. Dicoplokeun ku urang milik urang, lain nu urang ieu mata, lain nu urang ieu ceuli. Mulai geura urang salat bakal indah. Usolli fardal maghribi salasa rakaati mustaqbil. Cek Gusti ai nu usolli saha? Abdi. Blon. Nu usolli saha? Abdi. Na ngagerakeun saha? Gusti. Sorana nu saha? Nu Gusti. Ai sia ngahareup ka saha? Ka Gusti. Eta hate sia mencrong ka aing nang saha? Nang Gusti. Ai siana mana? Eueuh, ngan Gusti be hungkul hiji. Tah, mulai ngeunaheun ge salat. Allahu Akbar. Baca kurang Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Henteu urang perasaan. Aya nu ngagerakeun rasa. Tah, lamun geus kos kitu luhur. Keur carita jelema luhur ieu mah, keur carita jelema luhur, luhur lantaran geus teu diaku diri sorangan teh. Nu diaku teh hiji be Allah. Kakarak cak Allah lantaran sia geus bebeneran pasrahna ka aing. Hayang ka mana sia kuari? Hayang ka Mekah, dideukeutkeun Mekah. Tah Mekah. Wih jauh. Urang ngalengkah ka dia, bus aya di Mekah. Ayo sia moal bisa balik sia. Diancam ku Gusti. Ngalengkah ka Mekah salengkah. Geus di Mekah hayang ka mana deui sia? Hayang ka Hollywood. Ndek naon Gusti segala ka Hollywood segala. Bejana loba bintang film di Hollywood mah. Wah, diragakeun di laut sia ku aing cek Allah. Eta lah jelema luhur. Nu mentak ka Banten salengka, Masya Allah, ka Cirebon salengka. Nah, lobalah jelema anu ka Mekah, salengkah ka Mekah. Ieu mah carita. Lamun aya jelema diangkat jadi wali Allah, kemudian ke Mekah salengka, nyana encan daftar munggah haji secara syariat. Padahal nyana bisa ke Mekah salengkah, bahkan lain sekali. Mungkin 2, 3, 4 tahun ilu nyana wukuf di Padang Arafah, tapi encan melalui syariat. Apakah manehanana engke di akhiratna moal katanyaan apa katanyaan? Tetap bakal katanyaan mun nyana geus istitoah teu ngalaksanakeun secara syariat, tetap disiksa. Sanajan nyana bisa ngalengkah, tetep bae kudu daftar bae. Jadi teu meunang ngalengkahan syariat, kudu make syariat bae. Mentak indah jasa lamun baheula urang belajar syahadat di makolot. Nah, bangsa ya Jeroyani teh Kiroyani belajar syahadatna di makolotna di bapak kolotna baheula. Aya kieu kan? Ari rukun Islam eta aya 5, belajar rukun Islam gitu lain syahadat. Hiji syahadat, 2 salat, 3 zakat, 4 puasa, 5 munggah haji, lamun kawasa tur aman di jalan. Aya kos gituan kan? Aya kos gituan urang baheula mah. Kuari mah eueuh. Kuari mah eueuh. Barang kieu Golkar nu magahan eueuh kitu. Heran. Baheula mah kos kitu tah. Ari gande. Ari rukun Islam eta aya 5, hiji syahadat, 2 salat, 3 zakat, 4 puasa, 5 munggah haji, lamun kawasa tur aman di jalana. Aya kos kituan baheula mah tah. Keur ieu mah urang saomong-omongna we barang dibukaan ku kula di kitabna jijah heueuh horenganan. Eta dihijikeun ku kolot baheula mah. Nu mantak ulah kaget lamun Kiai Jaeni benda kerap nyana mah geus teu ngawajibkeun ka Mekah. Kula waktu masantren di Garut, Abah almarhum osok ngajak ka Kiai Garut zarah ka Cirebon ka Mama Jaeni benda kerep mumpung aya. Sakali ke selang 2 tahun ke Garut deui, berangkat deui ka Garut aya keneh Mama Jaeni. Salah sahiji obrolanana teu wajib ka Mekah cek Mama Jaeni. Didinya ngobrol para kiai, kula mah budak pan harita. Ngadengekeun bae kiai. Nu mantak teu wajib kunaon kiai? Pan teu aman di jalana. Maksudna teu aman jatuh perang. Oh lain perang cek Kiai Jaeni teh. Eta pamarentah nyieun teu aman ka rakyat. Sebab ari kuduna mah meureun 10 juta. Kunaon jadi di 15 jutakeun tah eta teu aman di jalana. Bo mantep eta kos kitu. Mantak kuari mah leuwih teu aman sebenarna mah. Teu aman jasa, satu jiwa 1 juta di zaman Pak Harto, naik 2 juta. Kuari bejana geus 3 juta, terkumpullah kuari dana sosial teh ya, sabaraha triliun kana Haji Agus? Nyana nu nyahoeun tah. Berarti 70 triliun. Coba mun dibikeun ka urang Curug. Aju pakai meuli cendol. Guyang urang di 70 triliun Gusti Allah nu agung. Masya Allah. Dek dikamanakeun eta duit? Encan anu di kabupaten, encan anu aya di provinsi. Eta lah Mama Jaeni mah nyaritakeun teu aman di jalana. Nu teu penting dipuatkeun ka dinya. Ahli tasawuf, ahli Allah nu bisa hiber teu daekeun ka Mekah melalui kos kitu. Ieu keur carita perbandingan jelema urang anu bodo jeung batur nu pinter. Dina rukun Islam ngabahasakeun mun kawasa tur aman di jalana horenganan lain peperangan bae, termasuk aya korupsi-korupsi di jamaah haji. Eta termasuk teu aman di jalana kos kitu. Horeng jalan sugan teh jalan kapal, horeng jalan eta tah. Atuh coba bae bayangkeun nini-nini jeung aki-aki hayang ka Mekah ngajual buruan, ngajual embe, ngajual kotok jeung anak-anakna. Kunaon depag anu buncir beuteungna. Sedih jasa nini-nini mah ngajual anak kotok aing nyana meuli mio. Mun ku urang tah teu aman di jalan kos kitu. Nah iyalah jelema lamun bisa hiber ke Mekah, kemudian encan daftar haji secara syariat, tetap nyana can gugur uhdatul amrina. Tetap bae di akhirat bakal ditanya ketika nyana geus istitoah. Dan nu mantak ulah pakai main-main ibadah haji mah lantaran bener-bener ngagugurkeun uhdatil amri. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, mun urang nyaritakeun jelema nu luhur pangkatna bisa hiber kos Maulana Hasanuddin. Syekh Maulana Hasanuddin teh dibawa ku Syekh Syarif Hidayatullah ka Mekah, diasupkeun ka dieu ka kantongna. Ayo ka Mekah hiber. Urang nyarita hiberan gitu asa di alam mana gitunya. Sebab urang mah boro-boro hiber naik angkot ge betus deui sial. Boro-boro hiber. Aduh. Iya, Maulana Hasanuddin datang ka ditu ditawajuhan cuman tilu la ilaha illallah ulah napas dikaluarkeun ku Syekh Syarif hiber. Dibaca punyana set tilu la ilaha illallah ti Mekah hiber datang ke Banten. Mantak coba ente kuari geus beres pengajian geus peureum maca la ilaha illallah coba kikituan kabehan kikituan cek polisi di hareup udah aredan kabeh tah naon tuh ieu barang ngaji di Ki Uci jadi aredan kieu. Ieu mah keur carita Syekh Maulana Hasanuddin bisa hiber hebat amat. Urang mah nyarita hebatna doang, lalakona heula. Emang kumaha? Syekh Syarif Hidayatullah, Bapak Syekh Maulana Hasanuddin ngutus Syekh Maulana Hasanuddin ke Banten. Begitu datang ke Banten, Syekh Maulana Hasanuddin ngisingna sabulan sakali. Pamajikanana ngisingna saminggu sakali. Coba pamajikan Rusdi. Ngising per menit. Semenit ngising, semenit ngising. Deuk iraha maca Qur'ana tuh, bae ku ngising bae. Eta batur saminggu sakali ngisingna. Zikir ka Allah, baca Quran ka Gusti Allah, tafakur muraqabah ka Gusti Allah. Cek Maulana Hasanuddin ka pamajikanana, deuk iraha ibadah lah ngising saminggu sakali. Hehe. Cek nya eta mah lain ibadah kos kitu mah. Tak eta teh diomong kitu ku salaki ditingkatkeun jadi sabulan sakali ngisingna pamajikanana. Syekh Maulana Hasanuddin 6 bulan sakali. Nu mantak begitu nyaritakeun hiber kaharti atuh. Coba bangsa tatang berat ku beuteung pan. Deuk hiber kumaha atuh? Atuh komo ieu mah ieu. Wah. Anu mantak deuk kalaliber kumaha urang. Masya Allah hese urang pada kiber teh lantaran di mana bae dahar minum kurang dahar bae haju bae mata kicep kicep. Wah ieu budak asana teu kudu tembak paeh ieu mah budak. Ieu hese urang caritakeun hiber Syekh Maulana Hasanuddin pantes lantaran teu dahar teu nginum hiber teh ya ampang pamajikanna sabulan sakali. Pamajikan urang lamun diomong ku urang, "Weh, sia dahar bae wayahna atuh sakali sapoe sakali atuh daharna ulah hayoh bae." Asana lain masalah pae pepegatan. Kak lah kos kieu mah mending balik bae ja abah aya keneh. Eta Syekh Maulana Hasanuddin pamajikanana diomong kitu nurut ka salaki, kunaon pamajikan urang haju ngabiringan. Teu nurut ka salaki heran jasa. Masya Allah, nan mantak lamun boga pamajikan teu nurut di bawah ibadah neangan deui. Nyandung. Asa demo besar-besaran. Da ieu mah geus ulah carita kos kitu urang tingkatkeun bae ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Eta majang sakadar barometer bebe horenganan lain lalakon nu mantak ditaluturkeun ge dizarahan datang ka ayeuna horeng teu sambarangan. Masya Allah, Masya Allah. Lain lalagaan horenganan ibadah encan dicaritakeun tentang nyebrang di lautna, encan dicaritakeun tentang balap jeung Syarif Hidayatullahna jeung abah balap. Balap nya nama jeung kolotna ge. Ayo urang paheula-heula ka Cirebon. Cek abahna so amat sih ya. Ah itu saya sepir anak. Is anak tinggal anak cek nya rada lain deui kuari mah ieu. Jadi bisa diukur ku Syekh Maulana Hasanuddin. Ieu mah keur carita batur nu laluhur istimewa jasa. Nah kitulah batur ibadah tah Urang mah ulah nyaritakeun zuhudna, qonaahna jeung tapana. Hiji bae urang sebagai kiai, sebagai ustad, sebagai tokoh agama, hiji bae tapa ulah ngadahar duit pamere pamarentah. Sakitu geges hebat jasa. Sakitu geges hebat jasa. Ulah ngajukeun proposal. Ieu geus sakitu ge geus boh, hiber bae pokona mah geus. Tak ieu di akhir zaman urang nyaritakeun Syekh Maulana Hasanuddin, nyaritakeun Syekh Maulana Yusuf, emang kumaha kitu? Lain lalagaan ibadahna, geus luhur teuing tah mah. Urang mah kuari ulah ngadahar duit ti pamarentah bae geus jadi wali tah mah budak. Coba pangnangankeun di Curug, coba. Tuh, sia mah haju sentimen dasarna geus ngaueuhkeun ti heula bae. Ye, sok sambarangan. Tah ieu geus urang ulah pake lalagaan sebab kabelah dituna ieu makin ciut agama. Sebab hiji Mahmudul Maqasidil Waro dina dina Alpiyah pan geus dijelaskeun. Beuki Ibnu Malik pohara jasa pan betna eta ka Mahmudul Maqasidil Waro. Anu terpuji maqasidna adalah waro. Waro teh apik. Kalau urang geus apik bakal ketempo kabelah ditu si ieu si ieu si ieu sasalaman ku dua bae ge katempo. Silih toel sasalaman atuh katempo. Haju ngarenjak kitu teh budak. Asana aya meureun rarasaan. Tuh bakal ketempo, katempo urangna ulah hayang luhur tapi urangna apik sesuai jeung aturan Allah. Diangkatlah derajat ku Gusti Allah, elmuna akur amil, elmuna akur jurumiyah, elmuna akur Fathul Muin, elmuna akur muntajwid dama. Tapi kunaon sih dengungna lain sebab eueuh nanaonan di jero hate hiji Allah Subhanahu wa ta'ala. Lamun urang ningali kahiji ucapan nu pernah diucapkeun ku Kangjeng Nabi urang, urang bunga luar biasa. Cek Kangjeng Nabi kullu ummati yadkhulunal jannah. Sakabeh umat kaula bakal arsup ka sorga. Masya Allah. Pan eta bahasa lain lalagaan. Sebab cek santri mah aya kullan. Kulna mun ditanya ka kiai di dieu anakalana bisa anakalana poho. Mantap mau ditanya. Besi kebeneran poho. Kul teh aya kul jame aya kul majmu. Ieu bapal kulna teh kul jami kullu ummati yadkhulunal jannah. Sakabeh umat kaula bakal arasup ka sorga. Lamun bahasa sakabeh termasuk urang Curug. Termasuk si Juned nu aya di Curug. Ka sorga bae. Beuh, pohara bunga luar biasa. Tinggal urang bersyukur ka Gusti, alhamdulillahirabbil alamin. Cek Kangjeng Nabi illa man aba, kecuali jelema nu embungeun ka sorga. Jadi satungtungnya na hayang ka sorga mah diasupkeun bae ku Kangjeng Nabi ka sorga. Illa man aba, kecuali urang Curug nu embungeun ka sorga. Moal dikasorgakeun tah mah. Mun embung ka sorga moal, kabeh ka salorga. Nur jeung pamajikanna jeung keluargana jeung mitohana ka sorga. Kiai Haji Fadil berikut jeung petilu-petiluna ka sorga kabeh. Kabeh geus pokona mah urang Curug nu ka Golkar ka sorga geus kabeh heulanan lah pokona mah. Ka sorga bae heula. Ngan aya nu embung ka sorga urang Curug. Model eta sakitu abring-abringana ka sorga nya nama embung. Qalu cak sahabat waman aba ya Rasulullah, saha sih nu embung ka sorga ya Rasulullah? Oh cek Kangjeng Rasul, man ata'ani yadkhulul jannah. Jelema anu nurut ka kaula bakal asup ka sorga. Waman asoni fahuwa man aba, jelema nu teu nurut ka kula etalah nu embung ka sorga. Tuh. Jadi jelema anu nonton TV diparentah ku Kangjeng tante nyana hayangan ka sorga tak embung. Jelema nu ngeridit eta dititah teu ku Kangjeng Nabi, eta jelema nu hayangan ka sorga tak embung. Bapak kolot sia. Tuh kan aya. Tuh, kuari mah kira-kira Kiai Padil di Curug loba nu hayang ka surga dan loba nu embung. Tuh, loba nu embung. Cak nyana cak kiaina eta. Sedia tuh boga kaisin sia eta. Ya Allah. Loba anu embung. Berarti geus kanyahoan. Urang Curug teh loba anu embung. Nu mabok di Curug aya. Nu zina di Curug ambalaya. Bejana cenah ustad ge kamari pan zina. Ustadna mui teh lain urang Curug. Mui nu zina lain urang Curug. Lah atuh ai lain-lain atuh sia mending ngahuleng bae. Kaget bener. Tuh kan anu ngeridit urang Curug ambalaya eta jelema nu embung ka sorga. Sajun teuing dihayang-hayang lantaran nyana teu akur jeung tuntunan Kangjeng Nabi, berarti maksiat ka Kangjeng Nabi. Cek Kangjeng Nabi, wa man asani fahuwa man aba, jelema anu henteu nurut ka kaula, sulaya jeung kaula, maksiat ka kaula, etalah jelema nu embung ka sorga. Masya Allah hari. Na'udzubillah min zalik wa min zalik. Sakabeh jelema umat Kangjeng diarasupkeun ka sorga kecuali nu embung ka sorga. Nu embung ka sorga nu henteu nuturkeun syariat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun cek Kangjeng Nabi tadi man ata'ani yadkhulul jannah, saha jelema anu nurut ka kaula bakal asup ka sorga. Nah, di antara nu nurut ka Kangjeng Nabi jelema anu ngalaksanakeun parentah Kangjeng Nabi, syahadat, salat, puasa, zakat, haji. Iyalah Nur, Ustad Nur sareng pamajikanana dina tahun ieu rek ngalaksanakeun syariat nurut ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sorga berarti. Tadi geus dicaritakeun ku Ki Padil. Wuh, geus eueuh deui ganjaranna sorga. Jadi ieu kadeuleuna doang ieu jelema, padahal mah nyana makhluk sorga. Lamun mabrur, mun Haji Tatang mah wallahu a'lam. Ya Allah ya Rabbi. Teh, lamun tadi cek Ki Padil gambaranana di Arafah teh adalah gambaran akhirat, urang carita akhirat. Cek Kangjeng Nabi, engke jelema dikumpulkeun jaga di akhirat. Jama'allahu al-awwalina wal akhirin. Allah ngumpulkeun umat timimiti nu awal Kangjeng Nabi Adam datang ke akhir dikumpulkeun kabeh yaumal kiamah di poe kiamat. Gambaranna kos tadi. Likulli godirin liwaun, tiap jelema anu cidra nu zalim pada-pada ngabogaan bendera. Jadi engke teu kaliru di akhirat teh lantaran ngabogaan bendera masing-masing. Jelema anu ngridit engke aya bendera kredit. Ente lamun terus-terusan ngridit tuturkeun engke bendera kredit nu insyaallah bakal dibawa ku malaikat ka neraka jahanam. Alhamdulillahirabbil. Kene bae alhamdulillah. Sial teh budak. Anak buah Ki Padil. Likulli godirin liwaun. Masya Allah. Tiap kazoliman aya bendera. Lamun tadi kredit ngabogaan bendera, kuari jelema anu zilah ge ngabogaan bendera. Sehingga deh Ki Padil diri tuh ulah neangan bendera Golkar. Bendera P3 eueuh di ditu mah geusan datang ka kuari dong bendera kos kararitu mah. Tang sehingga datangnya. Aduh. Masya Allah rempan gula mah ke kiai di ditu aing mah benderana eueuh cenah. Emang neangan bendera naon? PDI aing mah ya. Sebab aing milih Jokowi pan kamari. Aduh, aya bendera likuli godirin liwaun. Masya Allah. Nu jelas kabeh pada ngabogaan bendera-bendera. Bahkan geus puguh godir mah ngabogaan bendera. Dijelaskeun deui ku malaikat. Cek malaikat, haza liwa'u godoh pulan bin pulan, dijelaskeun ngaran-ngaranna. Masya Allah, pan urang isin jasa. Juned, curug maju. Si Juned maju. Ieu bendera saya Ned. Aya ngaranan di dinya. Kredit Mio tidak selesai. Juned bin Miing, wah aya di. Masya Allah, nuzina aya benderaan, aya ngaranan, pulan bin fulan. Ya Allah ya Rabbi, nu korupsi, maling, aya benderaan. Anu mengkhianati jelema aya benderaan, aya ngaranan fulan bin fulan. Masya Allah karim. Gusti Allah ngeri luar biasa. Saat ngeri anu luar biasa, masing-masing bendera jelema berangkat. Jol bae aya Baitullah. Gusti Allah nu agung. Dirarangkenan dihias Baitullah teh. Perhiasan anu indah, hiasan anu indah, rarangken anu pohara hese nyaritakeunana. Diteundeun di panghareupan, setiap jelema ningali ka eta Baitullah, malaikat Jibril langsung nu tandangna teh. Cek malaikat Jibril, ayuhan nas, wahai manusia, nu baheula keur di alam dunia pernah muteran ieu Baitullah, geura baris di dieu di hareupeun Baitullah, urang berangkat menuju jannah surga. Be indah jasa. Nu sababaraha kali ka Mekahna di hareup. Nu sababaraha kali ka Mekahna di hareup. Tapi nu sababaraha ka Mekahna ge aya nu neangan duit mah di tukang tetep. Itu kan calo haji. Datang jadi calo haji ku. Tapi tetep tah milu maksudna ngan di tukang. Milu ngan di di hareup nu sababaraha kali munggah haji terus ke belah dia ke belah dia ke terakhir aduh sakali di pangtukangan babarengan jeung eta teh tadi nu bisnis lumayan ih tukangnya daripada henteu lumayan. Begitu geus aya kabeh di hareupeun Baitullah, malaikat Jibril nyurtil, ieu fulan bin fulan minggir maneh pan mardud. Ieu sia Juned urang mana Curug deuleu surat-suratna mardud sia. Ieu saya si Miing mardud. Ieu kemana ieu? Oh, ieu Nur Hadi mabrur. Nya mabrur. Ieu saya Rusdi mardud. Mardud. Milih Jokowi mardud. Aduh. Ya Allah, ya Rabbi, sentimen tambah bener. Nah iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, aya hiji kaindahan di akhirat ketika timbul bendera-bendera godir-godir, timbullah Baitullah dirarangkenan dihias diiring ku jamaah haji nu mabrur nu tadi teh al hajjul mabruru laisa lahu jazaun illal jannah. Haji mabrur eueuh deui balasanana kecuali surga. di akhirat ditembongkeun ku Gusti Allah melalui pengiringan Baitullah tanpa dihisab deui. Indah jasa. Ya Allah, nu mantak man hajja hijatan saha jelema nu munggah haji sakali ada fardahu ngalaksanakeun fardu saumur hirup sakali. Wa man hajja saniatan jelema nu munggah haji dua kali dayana rabbah ngahutangkeun ka pangeran tagih ka di akhirat. Gusti, mana bayar? Naon? Abdi munggah haji dua kali. Ah, bisnis ya mah hajina. Geus dibayar pan ku aing make Innova. Wa man hajja salisatan jelema nu munggah haji tilu kali ulah ditanyakeun deui geus dua kali bae urang geus sarua jeung ngahutangkeun ka Gusti 3 4 5 ulah nyaholah cek Gusti Allah engke bae di akhirat. Ku gede-gedena ganjaran ibadah haji. Gede amat sih kiai eta ganjaran ibadah haji. Oh, nu mantak gede cak Kangjeng Nabi al hajju ahadul jihadain. Haji adalah salah sahiji dua peperangan. Dua jihad. Hartina jihad teh ngalaksanakeun ibadah seluruhna dikorbankeun. Urang lamun ningali perang geus mah biaya, geus mah kitu materi, geus mah kabisa, geus mah harta, geus mah ninggalkeun segala rupa nyawa tarohana. Eta jihad fisabilillah. Eta jihad pohara jasa. Ieu ibadah haji geus sarua. Nu mantak careurik teh sebenarna mah lain naon eta. Toko ditinggalkeun jak Nur ye. Wadimor. Tadi pikiran Wadimor. Waduh, ya lingkungan, masjid, imah, rekan dan lain sebagainya. Karena dek ibadah haji ditinggalkan, sanggup ninggalkan imah, sanggup ninggalkan keluarga, sanggup ninggalkan ayah anak nu leutik keneh. Cocoan urang, da indungna mah meureun dicoing ke di ditu. Anak ditinggalkan. Ikan sanggup ninggalkan segala-galana hanya untuk mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Iyalah ahadul jihadain. Mangkaning ka Mekah mah kapan lain sambarangan, make duit. Daftar nage 2 juta 20 sekian, aju nungguanana aya nu 10 aya nu 13 tahun. Bolila. Salila eta terus bae pan ngaji manasik, datang ka pohoan deui ngaji manasik. Ya 13 tahun mah kebal teuing. Tungtung mah mangke toap lain ngencakeun ngatuhukeun. Japoho. Dibalik. Tuh. Ya ahadul jihad berat ibadah haji. Di pasar Kemis aya nu sugih jasa zaman almarhum Abah. Zaman almarhum kula leutik nu sugih lah. Ketika dititah ka Mekah tetep bae embung, asal dititah ka Mekah embung, kunaon sieun paeh. Cak nyana mah meureun henteu ka Mekah ge moal paeh meureun cak nyana. Jam modar-modar oge. Sieun paeh berarti nyana teu sanggup. Kula keur tahun 90 genep. Begitu datang ke Pondok Gede, langsung berangkat aya dua pasang jamaah haji urang Bandung menggugurkan keberangkatanana lantaran sieun naik kapal. Sieun naik kapal teh jadi teh mah duaan urang Bandung. Kadena ge lain urang Curug. Mun urang Curug digantung ku aing di ditu. Asana anak buah tatang masalah ya. Teh lain urang Bandung. Masya Allah karim. Eta ka Mekah teh horeganan lain lalagaan jihad fisabilillah. Untuk ganjaranna eueuh di sorga. Aya deui nu jihad eta adalah mondok masantren. Tah eta teh sarua jihad fisabilillah. Beuh eta jelema budak umur 16, 17, 18 atawa 20 tahun bebeja ka abahna ka emana mondok bae bah lah. Emang kunaon? Sebab sakola geus teu ditarima sial. Berarti mondok runtuk teh budak. Aya nu kieu ye bebeja ka kula kiai, kula masantrenkeun anak alhamdulillah. Sabaraha boga anak bapak? Opat cenah. Nu hiji geus jadi insinyur alhamdulillah. nu kadua jadi sarjana, nu katilu masih kuliah di Trisakti, ieu mah nu kaopat di pasantrenkeun bae lah kiai. Emang kunaon teu maju-maju cecekna. Otakna beled jasa ieu mah budak. Geus mondok bae lah cek nya. Sararial dek maju kumaha ieu agama nu petot dibawa ka pondok. Aduh, aju ngaji Quran lagi teu dek bener deui ja petotan. Kita hana sirata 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 horeng suing. Nah ieu nu jelas mah nu jelas masantren eta sarua jihad keneh. Bayangkeun ku ente jakula mah sedih budak naik masantren sedih hate sedih bunga. Bayangkeun bae jelah datang ka imah geus kadeuleu bae kopeah dengdek can bisa make kopeah tuh ngarage endek jadi santri karak endek aju bajuna ge geus sepuguh artis lain pan nama santri lain pan. Terus maka samping ngejingjet keneh tas ditenden di hareup jeung bungkusan aya bungkusan naon karang-karang dus moal jauh lah geusina geus nyaho bae kula kajen kok ge jauh urut kula teh mah. Cakate ambu ieu budak mulia amat ninggalkeun lembur ninggalkeun babaturan ninggalkeun keluarga hanya endek ngaji amil endek ngaji jurumiyah. Masya Allah mulia amat ya budak. Ditanya saya di mana abdi ti Rangkas Bitung bu jauh amat ya di Rangkas Bitung ya. Masya Allah dek naon ka dieu ngaji cenah bener henteu sia coba kadeuleu ngaji moal ya budak babejana mah di mana mah dek ngaji datang ka dieu main HP bae asana ya budak ya santri kuari teh gangguan HP baheula mah nalar amil nalar jumia kuari di sisi pondok. Sial murid aing kos kunti anak bae. Ya baheula mah nu seuri sorangan teh kunti anak ieu di sisi pondok. Wah bener ya budak teu beres. Ai anak Ki Padil mah anak buah Ki Padil teu aneh emang jeung nyanana ge hihihian bae. Ya rusak ya kuari HP. Masya Allah. Nah ieu keur carita kajeun heula eta mah kos tapi mulia. Daek berangkat ti imahna ka pondok pesantren ninggalkeun lembur, ninggalkeun babaturan, ninggalkeun keluarga, be dek pesantren lain jihad sinaon. Aju mending mun dibere duit na gede saeutik. Saeutik, geus bae saeutik cak kolot ulah balik-balik nya. Asal modar di jalan teh budak. Jihad fisabilillah. Masya Allah. Ieu kuari santri alhamdulillah di Cilok jauh. Ti Rangkas Bitung, ti Labuan aya, kemudian Cianjur, Sukabumi, Garut loba, Bandung aya nu ti Jawa, kemudian atuh aya nama ti Sumedang aya, ti seberang aya, ti seberang ti Sumatera, jararauh nu kuari Cirebon aya. Pokona mah keur carita santri mah loba bae, adapun ngarajina mah wallahu a'lam. Sebab marawa HP kabeh ge. Lamun ditanya amil mah jeung jurumiah teu bisaeun, tapi lamun ditanya perkembangan dunia nyaho nya. Pokona Jokowi mah eleh ku santri mah. Jokowi mah teu nyaho. Santri pinter santri mah. Santri blon ye. Jihad keur carita jihad. Balikan deui al haju ahadul jihadain. Haji eta salah sahiji jihad. Lantaran nyana teh berat jasa perjuangan anak. Geus mah mulai berangkat ninggalkeun lembur, keluarga, harta dan lain sebagainya. Sarua jeung di jero hatena cek ahli munazarah mah kieu. Gusti, abdi siap ninggalkeun lembur, ninggalkeun keluarga, ninggalkeun harta. Teu aya nanaon hanya hayang kariduan Gusti nyanggakeun sadaya-daya. Abdi terek berangkat menuju ridho Gusti. Lamun lain parentah Gusti, abdi embung kudu ninggalkeun lembur, tapi lantaran Gusti marentah ka abdi, imah nu sakieu mewahna, pamajikan aya naon kitu ngaran babaturan nu sakitu lobana, harta nu sakitu dikukumpulkan nyanggakeun ka Gusti, ku abdi rek ditinggalkeun hanya untuk mendapatkan ridhomu ya Allah. Mun dibahasakeun sarua jeung kitu. Geus we berangkat. Geus teu aya naon-naon di dieu ka Pondok Gede mah, kuari mah lain Pondok Gede, Tangerang mah, Bekasi. Kok bisa ke Bekasi? Mahal kontrakna. Pondok Gede Bekasi rada murah. Eta ku sakitu bae ge cek urang mah tong Padil. Lah teu mahal saeutik mah ngeunaheun kan di Pondok Gede mah. Di ka Bekasi keun kuari. Nu untung Haji Salim eta. Asetna kunyana eta. Berangkat ka ditu. Ti dieu ka Bekasi masih inget keneh imah segala rupa. Mulai naik kapal rada poho. Barang neuleuh pramugari poho. Poho total we geus total. Sebab nu dicurug mah teu bareureum di wirna. Jeung teu seungit. Barang manggih bidadari di ditu di luhur kapal. Waduh. Masya Allah, luar biasa. Tanya SMS na nomor sabaraha sih? Tungtung nomor lain ibadah maksiat. Ieu tatang tah minta nomor SMS pramugari harita. Ieu mah dipoto di kapal ya. Ieu bloon ya. Iya iya, nyana jeung pramugari dipoto. Begitu beres datang ka imah, pamajikan lo marah. Ina naonan ribut datang ka kuari ge can anggeus ributna. Gara-gara dipoto jeung pramugari. Henteu gosip asli, asli. Asli, ulah pajar gosip tah beneran tah mah. Aduh, ibadah beak kabeh. Geus ku popotoan jeung bidadari. Iker carita datang ka kapal poho, turun di Jidah geus poho kabeh. Sebab naon? Rindu ka Baitullah. Masya Allah. Begitu datang ke Mekah, hayang gegeraan ka Baitullah. Ieu mah meureun gelombang awal Madinah. Gelombang awal kan? Madinah heula berarti ziarah ka makom Kangjeng Rasul. Kuari kerame-ramena lantaran makom Kangjeng Rasul teh diteken ku Wahabi, Wahabi tekan ku Nasrani jeung Yahudi supaya dipindahkeun ka Bake, Turki, Mesir, Irak, Iran, Maroko dan sekitarna. Wabeh geus datang ke Saudi Arabia dengan bahasa satu bahasa. Ini bukan urusan Arab tetapi urusannya urusan umat muslimin dunia. Ternyata batur sangat peduli karena diurang presiden kos kieu teu aya embut teu aya ciak. Baheula mah keur presidena lain nu ieu mantep. Tapi barang pilihan si Rusdi kos kieu kos kieu. Heueuh. Kopeahna ge nyekrek di mana meureun. Nah, datang ke Madinah ziarah, kemudian ke Mekah, nu jelas manasik haji nama geus diaji, kuari mah tinggal berangkat ke tanah suci hayang geura amprok jeung Baitullah. Sebab rindu jasa ka Baitullah boro-boro nu encan, nu enggeus ge, nu enggeus hayang neuleuh deui ka Baitullah, indah jasa. Lantaran boro-boro tawafna neuleuhna doang urang ka Baitullah mah boga ganjaran 20 derajat. Nu mantak Mang Nur datang ke Mekah mah nomor kahiji tawaf. Ulah salat heula tawaf. Sanggeusna tawaf capek karak salat. Sanggeusna salat capek karak diuk neuleukeun Baitullah. Neuleuh Baitullah bae neuleukeun. Neuleuh bae urang ka Baitullah bantak diukna posisina supaya neuleuh Baitullah. Kula bareng ta jeung Haji Supendi tanu di tukang, Pamuji, tah Haji Rosidi, Haji Agus di Mekah teh sok nuturkeun kula bae. Nah haja diukna supaya neuleuh ka Baitullah. Kula mah biasa be lalaunan-lalaunan salat dan lain sebagainya. Sugan kula mah nyana neuleukeun Baitullah. Di tukang kararieu isi ka mana batur aing modar kabeh. Malolor kabeh. Cak cak Haji Pendi teu kuat cak teu kuat. Paling parah Haji Pendi, parah tama. Moal salah duit nu pake setorna kajen kuku mage duit karung oplos. Datang ka ditu lah tunduh bae tunduh. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, urang mun carita ganjaran geus hese nyaritakeunana di Mekah mah ganjaran teh. Lantaran salat bae geus 100.000 atuh diganjarna. Urang lamun sedekah saperak diganjarna 100.000, kabalikanana maksiat geus sarua bae. Urang di dieu ngomongkeun hiji-hiji, tapi di Mekah mah ngomongkeun hiji, urang teh dibayar 100.000 sarua bae. Mantak sing hade urang ngalaksanakeun ibadah haji mah dina Quran ge geus dicaritakeun hiji ulah ropas, ulah jadal, geus dijelas-jelaskeun ku Gusti Allah lantaran etalah anu sering berlaku di Mekah ya ropas, ya jadal, ulah. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ieu mah kaindahanana ketika engke di akhirat urang tea masing-masing bendera nu bagus aya dina Al-Qur'an dina surat Zumar dijelaskeun wasiqal ladzina taqau ila jannati zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Bahasana wasiqal ladzina taqau ila jannati zumara, digiring jelema-jelema anu takwa ka Gusti Allah ka sorga zumaro, rombongan-rombongan, kapilah-kapilah. Berarti kan ngabogaan bendera masing-masing. Kangjeng Nabilah anu ngaluarkeun bendera hiji-hijina mimiti bendera Siddiqin dipasrahkeun ka Sidina Abu Bakar Siddiq. Selanjutnya bendera dipasrahkeun ka Sidina Umar. Selanjutnya Sidina Utsman, selanjutnya Sidina Ali. Terus ka dieuna bendera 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 bendera. Terakhir adalah bendera ulama solihin. Masya Allah. Mantak sing hade kuarina wauhan lah kiai-kiai Golkar supaya di akhiratna nyana ngahiji jeung bendera Golkar. Ka mana tak kira-kira bendera Golkar asupna ka mana kira-kira? Ka sorga apa ka neraka? Tuan yeun ngajawab lantaran aya masalah di dieu. Oh masalah sih, jawab jawab bae sih. Sakali deui bendera Golkar ka sorga apa neraka? Tolol sia, wanian teh. Aing mah toser doang. Geus ulah caritakeun kos itu nu penting mah tadi urang ulah kos kitu bendera nu dibikeun ku Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ah, bendera dunia mah bendera lalagaan tah mah sapirajang neangan duit doang. Atuh efekna mah tetep ka akhirat. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, lamun likulli godirin liwaun sarua bae. Nu bagus ge ngabogaan bendera. Di samping nu bagus ngabogaan bendera, nu goreng ngabogaan bendera menuju tempat masing-masing sesuai jeung benderana masing-masing. Jamaah haji mah nuturkeun Baitullah menuju surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan nu geus ka Mekah haji nak jadi nu mabrur, nu can ka Mekah mudah-mudahan ka Mekah, tur sanajan teu ka Mekah mudah-mudahan urang boga ganjaran kos ka Mekah. Sebab bahasana ge mabrur, ai mabrur teh sesuai jeung syaratna ngaranna mabrur. Cirina ayarji'a khairon mimma kana, balik ti Mekahna leuwih bagus tibatan sancan ka Mekah. Ai mabrurna mabrur mah sesuai jeung syaratna mabrur ngaranna. Adapun makbul jeung henteu makbulna urusan Allah. Kos kieu lamun aya hiji awewe nyayur asem. Tah ieu sayur teh aya syaratna sayur asem mah make bawang saeutik, cabe saeutik, tarasi, laja, eta persyaratan nyayur asem. Eta mun akur jeung syaratna mabrur ngaranna. Lamun aya jelema nyayur sayur asem kemudian make koneng di kalapaan, ieu mah teu mabrur ngaranna. lantaran teu akur jeung syaratna. Tapi urusan makbul nama kapan urusan salakina. Salakina mantes di kantor, salakina mantes di pasar, salakina mantes di ladang, datanglah ka imah, disadiakeunlah ku pamajikanana, Kak, ieu sayur, sayur naon? Sayur asem, barang dideuleu ku pamajikan salakina. Bagus ya sayur asem, lantaran mabrur. Aju didahar ku salakina, nya mabrur, nya makbul. Aya deui begitu dideuleu, ieu sayur naon ieu? Sayur asem, barang dideuleu ku salakina. Ngan teu ngomong doang mesti marah. Kok sayur asem bisi make koneng? Kok haju di kalapaan kieu? Ah, lantaran menghormati ke pemajikan tetep bae di dahar salah ge makbul bae, bener teu? Tah mudah-mudahan bae urang sanajan kurang persyaratan makbul bae lah geus lah. Masya Allah, mudah-mudahan makbul bae. Atawa aya nu kieu deui. Begitu balik salakina ka imah, disuguhan ku pemajikanna, geura dahar ka haji, barang dideuleu, sayur naon? Sayur asem, keur teu harayang. Padahal mah mabrur eta sayur teh, tapi salakina teu daekeun. Berarti nah, ieu ge ibadah haji teh urusan makbul nama jeung mardud urusan Allah. Urang mah pokona ngalaksanakeun bae. Ulah kieu lah ieu mah hararese jasa beusi mardud embung ka Mekah, belon teh budak. Urusan mabrur jeung makbul urusan Allah, sia mah ngalaksanakeun ibadah haji bae. Deuk mabrur deuk makbul berangkat minimal neuleuh bidadari di kapal. Sakitu bae geus aing. Sia geus ka Mekah, geus mabrur tah makbul. Aing mah teu nyaho mabrur teu nyaho makbul, ngan aing di luhur kapal. Waduh, disuguhan mantep ya. Tapi di Garuda mah kuari teu gareulis. Lamun ka Iran mah kaditu, ka Mesir gareulis. Tapi ka Mekah mah kuari malah pramugarina urang Curug. Heeh, belah ditu Curug dia teh Haji Baril, belah ditu Curug korelet. Anya korelet anu geulis moal. Sakurang korelet wah anteman teuing. Nah iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Adapun berangkat ke tanah suci macem-macem. Aya anu melalui ONH cara mengaji nur kuari reguler biasa. Aya nu plus, aya nu semi plus 90 juta, aya nu plus 150 juta, aya nu plus plus 250 juta. Kuari daftar, kuari berangkat 250 juta. Mun ente dek daftar ka dieu. Pokona duit ditampung nyaho teu berangkat. Plus plus. Rupa-rupa eta keur carita setor. Aya anu ka Mekah teh sanajan teu boga duit tapi aya nu mangmayarkeun. Eta geus min fadlillah. Kitanya hayang ka Mekah tentu lain hayang-hayang diboga duit atuh. Henteu. Hayang ka Mekah dek aya geura moto tah duitna min fadlillah. Aya anu ngawirid bae. Ngawirid wiridan eta gagah. Bismillahirrahmanirrahim. Minasyaitonirrajim. Innallaha malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wasallim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina mubarak ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina kama barakta. Diwirid 4444 sapoe. Ngabudah hujan sia. Teh wiridan hayang ka Mekah tah. Wirid we ku urang. Engke aya ka modelan. Aya model urang Jawa Timur asli tah batah. Zaman baheula nganterkeun ka Halim Perdana Kusuma, kemudian manehanana terus ngajajabkeun jamaah, teu kadeuleuan asup ka jero kapal biasa bae, teu kadeuleuan ngan teu boga kursi. Atuh teu boga aja teu mawa pisapan nya mah. Jadi di kapalna nangtung bae kajeun geus lah masalah sakieu. Teu kadeuleuan berkat sholawat. Datang ke Jidah biasa ke Mekah, terus balik biasa ka dieu, ngan pas balik pan ngantri paspor kabeh ngantri, nama pan teu boga paspor. Atuh begitu ditanya paspor eueuh, tangkep. Tangkep teu bisa balik. Batur baralik nya nama ditahan, begitu diinterogasi langsung cerita bahwa nyana teh Seperti tadilah perjalanan anak. Heranan orang Arab ge. Akhirnya dipuji, orang Arab ge ta'ajub, akhirnya dibalikeun deui. Tuh kan. Aya deui anu nyana dihareupeun imah, dihareupeun imah di sisi jalan. Nyana pikiran hayang ka Mekah bae, Masya Allah, jol angin topan. Ka bawah. Datang ke Mekah, bu, wassalam, selesai. Tetapi nu paling istimewa mah aya jelema nu deket jasa ka Gusti Allah. Anu ibadahna lain per hari, lain per jam, per detik inget ka Gusti Allah. Urang lamun nyaritakeun ibadah per detik inget ka Gusti Allah, bangun hese padahal henteu. Lamun ku urang dipraktekeun, ieu awak kemudian di jero aya ruh, di ruh teh aya lelembutan-lelembutan dipraktekeun. Set kadang-kadang siga nu hese padahal henteu. Ieu carita ibadah. Urang lamun can belajar mah ibadah teh hese jasa. Lantaran ngaji Quran teu datang ka kolbu. Zikir-zikir teu datang ka kolbu. Tapi ketika urang belajar ibadah ka Gusti Allah, ngaji Quran asup ka jero hate, lain sakadar asup ka jero hate, kana sirrun min asrillah. Zikir kitu keneh, ngaji kitu keneh, mun urang geus ibadah datang ka sir, bakal lezat, bakal ngeunah. Kukula dibere bayangan kieu heulanan Gusti, mata nu Gusti sanes nu abdi. Abdi bentak dibentakeun ku Gusti. Ningali alam dunia, dunia na nu Gusti, dikicepkeun dibentakeun ku Gusti sanes nu abdi, nu Gusti abdi man katitipat ulah di aku ya mata. Gusti, ieu ceuli teh nu Gusti sanes nu abdi dititipkeun ka abdi. Kuari abdi boga dedengean nang Gusti ieu teh ngadenge teh. Aya jelema nu dibere dedengean isuk pageto dicabut dedengeanna ditorekeun ku Gusti. Ku Gusti kebe jadu Gusti nyanggakeun sadaya-daya abdi bisa ngadenge. Ieu adalah ku Gusti. Ieu ceuli sanes nu abdi nu Gusti. Kitu kene irung, sungut, beuteung, dubur kubul suku, leungeun kolbu Gusti, hate sanes nu abdi nu Gusti. Disagedengeun eta aya lelembutan-lelembutan sanes nu abdi nu Gusti. Tak ieu teh abdi ngawujud jadi abdi teh ieu teh nang Gusti, diayakeun ku Gusti, dieuweuhkeun ku Gusti, abdi henteu ngaku ulah diaku diri urang. Mulai lamun urang teu ngaku ka diri urang beureum set urang lempang ngadenge suara seakan-akan cek Gusti Allah kadengen teh eta sora kadenge nang saha eta ngadengekeun nang Gusti. Ai ceuli nu saha nu Gusti, ai ngadengena nu Gusti. Haju ku sia diaku tante henteu salila urang ngaku moal bisa hiber. Tapi lamun urang geus teu ngaku hiber bakal. Mata sia neuleu neuleu nang saha nang Gusti, ku saha dideleukeunna ku Gusti. Haju sia boga perasaan ngamiliki eta ka mata henteu. Nu saha eta mata nu Gusti. Lamun urang boga perasaan mata nu urang jauh keneh ka Gusti Allah. Dicoplokeun ku urang milik urang, lain nu urang ieu mata, lain nu urang ieu ceuli. Mulai geura urang salat bakal indah. Usolli fardhal maghribi salasa rakaati mustaqbil. Cek Gusti ai nu usolli saha? Abdi. Blon. Nu usolli saha? Abdi. Na ngagerakeun saha? Gusti. Sorana nu saha? Nu Gusti. Ai sia ngahareup ka saha? Ka Gusti. Eta hate sia mencrong ka aing nang saha? Nang Gusti. Ai siana mana? Eueuh, ngan Gusti be hungkul hiji. Tah, mulai ngeunaheun ge salat. Allahu Akbar. Baca ku urang Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Henteu urang perasaan. Aya nu ngagerakeun rasa. Tah, lamun geus kos kitu luhur. Keur carita jelema luhur ieu mah, keur carita jelema luhur luhur lantaran geus teu diaku diri sorangan teh, nung diaku teh hiji bae Allah. Kakarak cak Allah lantaran sia geus bebeneran pasrahna ka aing, hayang ka mana sia kuari? Hayang ka Mekah, dideukeutkeun Mekah. Tah Mekah. Wih jauh. Urang ngalengkah ka dia, bus aya di Mekah. Ayo sia moal bisa balik sia. Diancam ku Gusti. Ngalengkah ka Mekah salengkah. Di Mekah hayang ka mana deui sia? Hayang ka Hollywood. Ndek naon Gusti segala ka Hollywood segala. Bejana loba bintang film di Hollywood mah. Wah, diragakeun di laut sia ku aing cek Allah. Eta lah jelema luhur. Nu mentak ka Banten salengkah, Masya Allah, ka Cirebon salengkah. Nah, lobalah jelema anu ka Mekah, salengkah ka Mekah. Ieu mah carita. Lamun aya jelema diangkat jadi wali Allah, kemudian ke Mekah salengkah, nyana encan daftar munggah haji secara syariat. Padahal nyana bisa ke Mekah salengkah, bahkan lain sekali. Mungkin 2, 3, 4 tahun ilu nyana wukuf di Padang Arafah, tapi encan melalui syariat. Apakah manehanana engke di akhirat moal katanyaan? Apa katanyaan? Tetap bakal katanyaan mun nyana geus istitoah teu ngalaksanakeun secara syariat, tetap disiksa. Sanajan nyana bisa ngalengkah, tetep bae kudu daftar bae. Jadi teu meunang ngalengkahan syariat, kudu make syariat bae. Mentak indah jasa lamun baheula urang belajar syahadat di makolot. Nah, bangsa Haji Royani, Teh Royani belajar syahadatna di makolotna, di bapak kolotna baheula. Aya kieu kan? Ari rukun Islam eta aya 5, belajar rukun Islam gitu lain syahadat. Hiji syahadat, 2 salat, 3 zakat, 4 puasa, 5 munggah haji, lamun kawasa tur aman di jalan. Aya kos gituan kan? Aya kos gituan urang baheula mah. Kuari mah eueuh. Kuari mah eueuh. Barang kiai Golkar nu magahan eueuh kitu. Heran. Baheula mah kos kitu tah. Ari gande. Ari rukun Islam eta aya 5, hiji syahadat, 2 salat, 3 zakat, 4 puasa, 5 munggah haji, lamun kawasa tur aman di jalana. Aya kos kituan baheula mah tah. Keur ieu mah urang saomong-omong we barang dibukaan ku kula di kitab jijah heueuh horenganan. Eta dihijikeun ku kolot baheula mah. Nu mantak ulah kaget lamun Kiai Jaeni benda kerap nyana mah geus teu ngawajibkeun ka Mekah. Kula waktu masantren di Garut, Abah almarhum osok ngajak ka Kiai Garut zarah ka Cirebon ka Mama Jaeni benda kerep mumpung aya. Sakali ke selang 2 tahun ke Garut deui, berangkat deui ka Garut aya keneh Mama Jaeni. Salah sahiji obrolanana teu wajib ka Mekah cek Mama Jaeni. Didinya ngobrol para kiai, kula mah budak pan harita. Ngadengekeun bae kiai. Nu mantak teu wajib kunaon kiai, pan teu aman di jalana. Maksudna teu aman jatuh perang. Oh lain perang cek Kiai Jaeni teh. Eta pamarentah nyieun teu aman ka rakyat. Sebab ari kudu mah meureun 10 juta. Kunaon jadi di 15 jutakeun tah eta teu aman di jalana. Bo mantep eta kos kitu. Mantak kuari mah leuwih teu aman sebenarna mah. Teu aman jasa, satu jiwa 1 juta di zaman Pak Harto, naik 2 juta. Kuari bejana geus 3 juta, terkumpullah kuari dana sosial teh ya, sabaraha triliun kana Haji Agus? Nyana nu nyahoeun tah. Ber 70 triliun. Coba mun dibikeun ka urang Curug. Aju pakai meuli cendol. Guyang urang di 70 triliun Gusti Allah nu agung. Masya Allah. Dek dikamanakeun eta duit? Encan anu di kabupaten, encan anu aya di provinsi. Eta lah Mama Jaeni mah nyaritakeun teu aman di jalana. Nu teu penting dipuatkeun ka dinya. Ahli tasawuf, ahli Allah nu bisa hiber teu daekeun ka Mekah melalui kos kitu. Ieu keur carita perbandingan jelema urang anu bodo jeung batur nu pinter. Dina rukun Islam ngabahasakeun mun kawasa tur aman di jalana horenganan lain peperangan bae, termasuk aya korupsi-korupsi di jamaah haji eta termasuk teu aman di jalana kos kitu. Horeng jalan sugan teh jalan kapal, horeng jalan eta tah. Atuh coba bae bayangkeun nini-nini jeung aki-aki hayang ka Mekah ngajual buruan, ngajual embe, ngajual kotok jeung anak-anakna. Kunaon depag anu buncir beuteungna. Sedih jasa nini-nini mah ngajual anak kotok aing nyana meuli mio. Mun ku urang tah teu aman di jalan kos kitu. Nah iyalah jelema lamun bisa hiber ke Mekah, kemudian encan daftar haji secara syariat tetap nyana can gugur uhdatul amrina. Tetap bae di akhirat bakal ditanya ketika nyana geus istitoah. Dan lumantak ulah pakai main-main ibadah haji mah lantaran bener-bener ngagugurkeun uhdatil amri. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, mun urang nyaritakeun jelema nu luhur pangkatna bisa hiber kos Maulana Hasanuddin. Syekh Maulana Hasanuddin teh dibawa ku Syekh Syarif Hidayatullah ka Mekah, diasupkeun ka dieu ka kantongna. Ayo ka Mekah hiber. Urang nyarita hiberan gitu asa di alam mana gitu nya. Sebab urang mah boro-boro hiber naik angkot ge betus deui sial. Boro-boro hiber. Aduh. Iya, Maulana Hasanuddin datang dari itu ditawajuhan cuman tilu la ilaha illallah ulah napas dikeluarkan ku Syekh Syarif hiber. Dibaca punyana tilu la ilaha illallah di Mekah hiber datang ke Banten. Mantak coba ente kuari geus beres pengajian geus peureum maca la ilaha illallah coba kikituan kabehan kikituan cek polisi di hareup udah aredan kabeh tah naon tuh ieu barang ngaji di Ki Uci jadi aredan kieu. Ieu mah keur carita Syekh Maulana Hasanuddin bisa hiber hebat amat. Urang mah nyarita hebatna doang, lalakona heula. Emang kumaha? Syekh Syarif Hidayatullah, Bapak Syekh Maulana Hasanuddin ngutus Syekh Maulana Hasanuddin ke Banten. Begitu datang ke Banten, Syekh Maulana Hasanuddin ngisingna sabulan sakali. Pamajikanana ngisingna saminggu sakali. Coba pamajikan Rusdi. Ngising per menit. Semenit ngising, semenit ngising. Deuk iraha maca Qur'ana tuh, bae aku ngising bae. Eta batur saminggu sakali ngisingna. Zikir ka Allah, baca Quran ka Gusti Allah, tafakur muraqabah ka Gusti Allah. Cek Maulana Hasanuddin ka pamajikanana deuk iraha ibadah lah ngising saminggu sakali. Hehe. Cek nya eta mah lain ibadah kos kitu mah. Ta eta teh diomong kitu ku salaki ditingkatkeun jadi sabulan sakali ngisingna pamajikanana. Syekh Maulana Hasanuddin 6 bulan sakali. Nu mantak begitu nyaritakeun hiber kaharti atuh. Coba bangsa tatang berat ku beuteung pan. Deuk hiber kumaha atuh? Atuh komo ieu mah ieu. Wah. Anu mantak deuk kalaliber kumaha urang. Masya Allah hese urang mah deuk hiber teh lantaran di mana bae dahar minum kurang dahar bae haju bae mata kicep kicep. Wah ieu budak asana teu kudu tembak paeh ieu mah budak. Nyaritakeun hiber Syekh Maulana Hasanuddin pantes lantaran teu dahar teu nginum hiber teh ya ampang pamajikanna sabulan sakali. Pamajikan urang lamun diomong ku urang, "Weh, sia dahar bae wayahna atuh sakali sapoe sakali atuh daharna ulah hayoh bae." Asana lain masalah pae pepegatan. Kak lah kos kieu mah mending balik bae ja abah aya keneh. Eta Syekh Maulana Hasanuddin pamajikanana diomong kitu nurut ka salaki. Kunaon pamajikan urang haju ngabiringan teu nurut ka salaki heran jasa. Masya Allah nan mantak lamun boga pamajikan teu nurut di bawah ibadah neangan deui nyandung. Asa demo besar-besaran. Nah ieu mah geus ulah carita kos kitu urang tingkatkeun bae ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Eta majang sakadar barometer bebe horenganan lain lalakon nu mantak ditaluturkeun ge dizarahan datang ka ayeuna horeng teu sambarangan. Masya Allah, Masya Allah, lain lalagaan horenganan ibadah. Encan dicaritakeun tentang nyebrang di lautna, encan dicaritakeun tentang balap jeung Syarif Hidayatullahna jeung abah balap balap jana mah jeung kolotna ge. Ayo urang paheula-heula ka Cirebon. Cek abahna so amat sih ya. Ah itu saya sepir anak. Is anak tinggal anak cek rada lain deui kuari mah ya. Jadi bisa diukur ku Syekh Maulana Hasanuddin. Ieu mah keur carita batur nu laluhur istimewa jasa. Nah kitulah batur ibadah tah. Urang mah ulah nyaritakeun zuhudna, qonaahna jeung tapana. Hiji bae urang sebagai kiai, sebagai ustad, sebagai tokoh agama, hiji bae tapa ulah ngadahar duit pamere pamarentah. Sakitu geges hebat jasa. Sakitu geges hebat jasa. Ulah ngajukeun proposal, ieu geus sakitu ge geus boh, hiber bae pokona mah geus. Tak ieu di akhir zaman urang nyaritakeun Syekh Maulana Hasanuddin, nyaritakeun Syekh Maulana Yusuf, emang kumaha kitu? Lain lalagaan ibadahna geus luhur teuing tah mah. Urang mah kuari ulah ngadahar duit ti pamarentah bae geus jadi wali tah mah budak. Coba pangnangankeun di Curug, coba. Tuh, sia mah haju sentimen dasarna geus ngaueuhkeun ti heula bae. Ye, sok sambarangan. Tah ieu geus urang ulah pake lalagaan sebab kabelah dituna. Ieu makin ciut agama. Sebab hiji Mahmudul Maqasidil Waro dina Alpiyah pan geus dijelaskeun. Beuki Ibnu Malik pohara jasa pan betna eta ka Mahmudul Maqasidil Waro. Anu terpuji maqasidna adalah waro. Waro teh apik. Engke lamun urang geus apik bakal katempo kabelah dituna si iki si iki si iki. Sasalaman ku dua bae ge katempo. Silih toel sasalaman atuh katempo. Haju ngarenjak kitu teh budak. Asana aya meureun rarasaan. Tuh, bakal katempo, katempo urangna ulah hayang luhur, tapi urangna apik sesuai jeung aturan Allah. Diangkatlah derajat ku Gusti Allah, elmuna akur amil, elmuna akur jurumiyah, elmuna akur Fathul Muin, elmuna akur muntajwid mah. Tapi kunaon sih dengungna lain sebab eueuh nanaonan di jero hate hiji Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah di akhir zaman kuari hese jasa belah kamari urang di zaman abah urang di dia di Cilongok atuh petok-petok ge aya abah, di kulon di ditu aya abuya, belah dituna aya Ki Bustomi, di Garutna atuh aya guru kula mama ajengan imam, di Cirebon aya keneh Ceng Kodir anu masih keneh ararapik, ka belah Jawa Tengahna Jawa Timurna teu kudu dicaritakeun lah loba ret eta geus dipundut ku Gusti Allah. Kuari zaman urang zaman anu sakit ilmu nama kitu-kitu keneh sebenarna mah. Da teu jauh ti Riyad Takrib Fathul Muin Fathul Wahab Ibna eta bae elmu nama. Alatna atuh teu jauh amil jurumiyah sorop atuh alpiyah johar maknun mantek sakikituna bae usul fikihna ge teu jauh warokot goyatul usul jamul jawab teu jauh ti eta. Mun urang nyaritakeun komentar-komentar secara ilmiah jaraguan nu ayeuna tibatan nu kamari rarasaan mah, tapi kunaon atuh nu kamari sakitu hararebatna. Mun kula nyaritakeun almarhum abah bae pernah kabolosan ka naon gitu ngaran ngomong asa di mana pohoan jana ngomong keur babarengan jeung Gus Dur jeung Abuya eta poho meureun nyana kitu keneh Abuya pernah ngomong poho lamun teu poho mah moal nu kos kitu mah moal diomong-omongkeun eta kunaon eta kuaro apik teu araya lah ulama-ulama eta tinggal urang jol ieu kiai ngeridit jol ieu ngajukeun proposal jol ieu minta sumbangan ti bupati jol ieu marah-marah lantaran proposalna can turun-turun jol ieu jol ieu ieu mana batur ieu ngajina mah jarago. Nah gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, neangan nu apik lah nu hese eta teh geus hiberan sebenarna mah tinggal daekna doang. Masya Allah lamun baheula aya jelema nu neangan Ki Musa balik ti Mekah, urang Bandung teu balik ka Mekah, teu balik ka Bandung. Neangan Haji Musa di alamatna aya urang Kedung Dalem. Urang Kedung Dalem kaget, Musa mana? Ieu eueuh nu ka Mekah ngaran Musa. Ditangsongkeun Musa ieu lain sakiana. Musa aya Haji Musa itu tuh lain. Coba Musa itu lain. Aya geja Musa nu tilok keluar-luar. Coba ieu ieu bawa kadinya diangsongkeun tangkepan nyana. Ieu cak nyana teh bener. Urang lembur Kedung Dalem kaget kabeh. Hartina jam Musa eta mah teu ka mamana. Tapi kunaon nyana kapanggih di Mekah malah nuduhkeun, malah mere ieu mere itu. Deket horeng Mekah ngan salengkah bagi jelema anu geus deket jeung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah ya Rabbi, urang deketkeun diri urang ka Gusti Allah lantaran aya kieu deket ka Gusti Allah mah. Aya urang cicing di dieu di curug tapi hate aya di hareupeun Baitullah. Aya jelema di hareupeun Baitullah tapi hatena aya di lembur. Pan blood eta. Urang mah di dieu kuari hate aya di Baitullah bagus. Tapi aya nu di hareupeun Baitullah hatena di eneng. Inget ka eneng, inget ka kebo. Teh jauh jasa di hareupeun Baitullah. Berangkat nyebrang. Nah, lamun geus deket ka Gusti Allah di mana bae? Di lembur uyeuh urang inget ka Allah, di Mekah ka Allah, di Madinah ka Allah, dek di gunung ka Allah, dek di leuweung ka Allah, dek di nu rame ka Allah. Hiji be Allah nu mantak biasa bae menghadapi situasi jeung kondisi kumaha bae ija Allah mah eta-eta keneh. Geus teu gimbir teu naon, la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Nah, intina para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, urusan ke Mekah adalah panggilan Allah. Nomor kahiji, nomor kadua na masalah ka Mekah, masalah taat ka Gusti Allah. Geus teu kudu ka Mekah, urang taat bae ka Gusti Allah. Geus puguh nu ka Mekah mah keur dipanggil bakal jadi tamu Allah. Urang nu henteu ka Mekah tetep ngadeketkeun diri ka Gusti Allah. Sarua bae, hanya bedana lantarannya nama istitoah aya panggilan, urang anu henteu istitoah deketkeun diri urang ka Gusti Allah sarua bae dengan cara maca Al-Qur'anul Karim tengah peti, zikir ka Gusti Allah, tafakur ka Gusti Allah. Yuk urang taqarrub dedeketan ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Fasilitas nu aya di urang, ilmu jangan deketkeun diri ka Gusti Allah, tanaga jangan deketkeun diri urang ka Gusti Allah, harta jangan deketkeun diri urang ka Gusti Allah, wawasan jangan deketkeun diri urang ka Gusti Allah. Yakni seluruh fasilitas pamere Gusti Allah urang pake dedeketan ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang doakeun mudah-mudahan Ustad Nur jeung pamajikanana kitu keneh dulur-dulur urang nu endek ka Mekah tahun ieu mudah-mudahan dibere lungsur langsar, teu aya halangan nanaon, datang ka tanah suci tur ka Madinah ngalaksanakeun ibadahna kalawan sampurna, bisa balik deui ka dieu kalawan salamat, mawa predikat haji anu mabrur nu makbul anu ditarima ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Urang anu henteu ka mana-mana mudah-mudahan bisa ngadeukeutkeun diri ka Gusti Allah serta mudah-mudahan sami-sami menang ridho Allah Subhanahu wa taala. Sakitu bae pihatur ti sim kuring, hapunten mudaya kalepatan nana wallahu.